Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Aturan wilujeng patepang dangu kepala wargi sadayana. Aturan wilujeng patepang deui sareng simkuring aljunta tea. Dina acara anu maneuh nyaeta pidangan dongeng Sunda anu sok biasa midang dina saban wayah kieu. Anu sakumaha biasa sok dipidangkeun dina channel anu maneuh. Atuh kanu masih keneh manco satia ka ieu channel. Mugi aya pidangan dongeng Sunda teh cing ngajantenkeun panglipur kana kolbu, pangbeberah kana manah palawargi sadayana, cing janten rencang dina enggoning ngajalankeun aktivitasna sewang-sewangan. Dina danget ieu Kang Junta baris ngadadarkeun hiji carita dongeng anu ngabantun judul Wanoja di Tengah Talaga bagean anu ka-13. Sateuacan dikawitan sakumaha biasa Kang Junta sejang ngemutan kasadana palawargi kade hilapnya diantos rojonganana ka ieu channel ku cara subscribe, like, share, and comment. Oge atuh ka anu parantos subscribe ka ieu channel Kang Junta ngahaturkeun nuhun anu saageng-agengna. Mugia ieu kasayan sadayana palawargi teh cing ngajantenkeun ayeuna kasayan santa keng pawalesna ti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Hatur nuhun. Dina episode anu ti payun Kang Junta parantos madarkeun carita yen ieu mangkisrun teh anu akhir nama ijen tarung jeung jalma anu ditergos bodas tea atawa Pandekar Garuda Ngapak anu tos kasohor anu teu aya tandinganana, bahkan nepi ka ieu mangkisrun teh ngaluarkeun jurus andalanana nyaeta ngabagi dirina jadi 4 bagean. Tapi antuk nama tetep wae ieu mangkisrun teh lain tandinganana eta Pandekar Garuda Ngapak. Atuh tungtung nama ieu mangkisrun teh eleh jajaten, bahkan nepi ka dirina kabeunangan tatuparna. Terus we ieu Pandekar Garuda Ngapak teh nyarita ka mangkisrun make tanaga jero anu luhur nepi ka eta sisorana teh agem handaruan. Tah bakal nyarita naon cenah ieu jalema anu ditergos bodas teh, jeung bakal kumaha cenah ieu mangkisrun teh anu saterusna, jeung bakal kumaha anu saterusna ieu carita anu tiluan teh. Mangga ayeuna urang lajengkeun deui ieu lalakon dongeng Wanoja di Tengah Talaga teh dina bagean anu ka-13. Sumbangga kasadayana wilujeng nongton sareng wilujeng ngadangukeun. Dina sewaktu ieu mangkisrun teh adu hareupan jeung Pandekar Garuda Ngapak dirina eleh dina ijen tarung kateter jajatena, bahkan nepi ka kakeunaan ku panarajangna ieu Pandekar Garuda Ngapak anu sakitu rohaka tur bedasna. Atuh daek teu daek ieu mangkisrun teh kudu bisa narimakeun kana kaayaan yen tetela geuning dirina teh bener-bener lain tandinganana ieu Pandekar Garuda Ngapak. Nepi ka dirina kudu ngalaman kakeunaan serangan anu sakitu rohakana, nepi ka ngajadikeun dirina dina kaayaan tatu anu parana.
Sanggeusna kitu terus we ye Pandekara Garuda ngapak teh cumarita ka Mangki Isrun bari make tanaga jero anu luhur. Saha anjeun jeung di mana asal muasal anjeun sarta aya hubungan naon anjeun jeung budak itu? Hayo jawab kalian cing jujur. Kitu pokna ieu Pandekar Garuda ngapak teh bari nunjuk curugna ka Sambara. Ditanya jigah kitu teh terus we ieu Mangki Isrun teh ngajawab bari dumaregdeg awakna kusabab dirina aya dina kayan tatu anu parna. Ngaran kuring teh Kisrun atawa di alam kajawaraan mah sohorna kuring teh anu katelah kolot bolon bontongor. Asal kuring ti nagara anyar Padang, nyaeta hiji nagara anu jauh kacida, anu aya di tungtung dunya, anu moal aya sambarang jalma anu bisa nincak ka eta patempatan. Kusabab eta nagara kuring teh ayana di tungtung lautan. Ari kuring jeung Den Sambara teh nyaeta aya hubungan salaku badegana jeung hiji dununganana. Jadi wajar kasebutna lamun kuring kudu bela pati ka Den Sambara salaku dunungan kuring. Bohong anjeun. Sok nyarita anu sabenerna. Ulah ka mana meuni. Lamun teu jujur anjeun, mangka tong nyalahkeun kuring lamun itu budak ku kuring bakal dianggeuskeun hirupna ayeuna keneh. Ayo nyarita anu sabenerna. Ulah Omat Den Sambara maulah dikukumaha. Kuring rek nyarita anu sabenerna. Ari kuring jeung Den Sambara teh memang eueuh hubunganna naon. Tapi kuring teh ngarasa kataji ku sikap jeung ucapanana ieu Den Sambara. Kusabab karek oge anyar pinangih jeung kuring, tapi geus kaciri gumelana bebeakan. Jadi wajar kasebutna lamun kuring oge bakal bela pati ka Den Sambara. Salian teh eta, ieu budak teh bisa disebutkeun masih keneh polos teu apal di dunia luar anu sakitu heurasna. Disangkana meureun jalma teh loba anu balager tur harade sikapna. Saking kuatah ku pangalaman teu nyaho kaayaan kumaha-kumahana dunia luar. Padahal mah yen anu sabenerna mah loba di piluaran teh jawara-jawara anu jaraha, anu sajabati ilmu panamu jeung pangabisa kanuragan anu laluhur teh, tapi oge maranehna teh ngabogan tipu muslihat anu bisa nyilakakeun, bahkan beh dituna bisa nepi ka megatkeun nyawa. Nya ku kituna kuring teh teu mikeun lamun ieu budak kudu tepi ka jadi korban katelengasan jeung kabiadaban tipu muslihat dunia luar. Rumasa kuring teh karek anyar tepung jeung ieu budak teh. Tapi teuing kunaon, tipas mimiti panggih jeung ieu budak. Teu puguh-puguh dina ati kuring teh jol timbul rasa nyaah jeung deudeuh ka ieu budak teh. Nyati harita kuring nekadkeun dina ati yen kuring teh rek ngabaktikeun diri bahkan masrahkeun jiwa raga kuring ka ieu budak. Sampai ka iraha jeung kumaha oge ku kuring bakal dituturkeun ieu budak. Bahkan rek dibelaan ku kuring satakar kebab. Sok sanajan kuring kudu nyang saramaneh
komo beh dituna sok sarajan kuring kudu ngorbankeun nyawa tiwas ngababatang ngajadi bugang. Teu yeuh paduli teuing kuring teu panasaran satungtung eta keur ngabelaan ieu Den Sambara. Sajabati eta ari perkara kuring ngaran jeung ti mana asal muasalna kuring eta tadi geus dibejakeun saujratna, teu ditutup-tutup, teu aya nu disamunikeun saeutik oge. Estuning memang kitu nyatana. Asep asup di akal. Hayo jentrekeun deui anu sabenerna. Naon alasan anjeun anu sabenerna teu pika ngadeukeutan ka budak itu? Lamun teu pika masih keneh teu kaharti ku akal, mangka budak itu anu bakal jadi tarohanana. Ayeuna keneh kukuring bakal dibubuhkeun hancur jadi lebu, bakal sirna teu nyesa. Entong, ampun Jawara. Kuring anu ngaran Kisrun saumur hirup tacan pernah tunduk taluk dihareupeun saha wae. Tapi ayeuna keur ngabelaan ieu Den Sambara, kuring rek serah bongkokan ngahinakeun harga diri kuring, rek tepak deku dihareupeun anjeun Jawara. Asal kuring menta lepaskeun ieu Den Sambara, hampura nyawana, keun bae kajen teuing nyawa kuring anu keur jadi gantina. Naon anu tadi dibejakeun ku kuring ka anjeun Jawara memang saujratna saayana jeung sabenerna saperti kitu. Teu aya anu disumput-sumput ku kuring. Ari perkara alasan anu sabenar-benarna kuring ngadeuketan ieu Den Sambara teh eta memang kuring ngabogan hiji rusiah anu kacida pisan pentingna anu teu bisa betus ka saha bae. Kaasupnya ka anjeun Jawara, nyawa kuring anu jadi jaminanana hampura. Sok sanajan anjeun teh hiji jawara anu sakti mandraguna anu kasohor teu aya tandinganana, tapi kajen teuing kuring paeh jadi bangke. Hirup tinggal ngaran kuring teu panasaran pikeun ngajagaan ieu rusiah ulah teu pika kabukar baker. Sabab ieu teh nangtukeun maju jeung mundurna nagara kuring, sarta bakal nangtukeun hirup jeung paehna sakabeh warga rahayat di nagara kuring. Sakitu leuwih hade paehan kuring ayeuna keneh. Kuring teu burung pasrah sumerah amo moal nolak, tapi saacana eta kuring boga pamenta ka anjeun Jawara supaya anjeun jangan jika kuring salaku Jawara anu ngabogaan pamor anu gumilang, anu teh codekana di alam kajawaraan, anu nyekel pageuh dina bebenaran, sarta hiji Jawara anu ngajungjung tinggi kana keadilan anu teu waleh nangtung dina jalur putihan. Supaya anjeun daek ngalepaskeun ieu Den Sambara, sarta jangan ji moal ngancam nyisi kudi deui atawa ngaganggu deui kana kahirupanana ieu Den Sambara. Kitu pokna ieu Mangkisrun teh ngahiras lumengis ka ieu Pandekar Garuda Ngapak supaya ngalepaskeun jeung ngahampura nyawana Sambara. Bari dibarengan jeung tepak deku serah bongkokan ngaragrageun harga dirina ngahinakeun maneh menta-menta keur ngabelaan ieu Sambara. Atuh ieu Pandekar Garuda Ngapak pas ningali sikap ieu Mangkisrun saperti kitu teh, terus we dirina seuri ngagak-gak ngabarakatak meuni ku bunga sabab puas atina lugina anu kacida.
Geus kitu terus we ieu Pandekara Garuda ngapak teh nyang hareup dirina ngalengkah nyamperkeun ngadegetan ka Sambara anu masih keneh ngagoler teu walakaya ngabebengkang kapiuhan dina luhur taneuh. Atuh puguh we ieu mangke sirun teh reuas anu kacida pas ningali ieu Pandekara Garuda ngapak teh kalah ngadegetan nyamperkeun ka Sambara. Sok inggis ieu Sambara teh bakal dikaniaya dirogahala ku ieu Pandekara Garuda ngapak. Sieun manehna teh bakal ngabuktikeun ancamanana nyata rek ngabubukeun Sambara nepi ka ancur sirna teu mangrupa sakumaha anu caritaanana tadi. Geus kitu terus kuniang we ieu mangki sirun teh hudang maksakeun nangtung bari dadalik degan umayungkung nyamperkeun ka Sambara anu masih keneh kapiuhan teu inget di bumi alam. Sok sanajan dirina aya dina kaayaan tatu jero anu parna dirina tetep moal mikeun lamun ieu Sambara kudu tepi ka dianiaya ku pihak lawan. Dirina bakal ngabelaan satakar kabak najan nepi ka dirina kudu jadi korban. Ari ieu Pandekara Garuda ngapak pas ningali ieu mangki sirun teh nyamperkeun ka dirina anu maksud rek ngahalangan dirina supaya ulah ngadegetan ka Sambara. Bari dina kaayaan ieu mangki sirun teh maksakeun maneh adu belajar ti poporose sok sanajan dirina aya dina kaayaan tatu jero anu parna. Tapi tetep adug-adugan satekah polah ngabelaan ka Sambara. Atuh terus we ieu Pandekara Garuda ngapak teh ngangkat leungeunna anu katuh dihembatkeun ditujukeun ka mangki sirun make tenaga jero anu maksud pikeun ngurung awakna ieu mangki sirun teh supaya cicing ulah incah balilahan ti eta patempatan. Dihurun dikurung ku ilmu pangawasa nepi ka nangtung ngajigah-jigah arca teu bisa usik jeung malik. Atuh ieu mangki sirun dikitukeun ku pihak lawan teh nyaeta dirina dikurung awakna ku ilmu pangawuruh anu pika ngajadikeun teu bisa hojah sama sakali awakna. Terus we dirina nyarita ka ieu Pandekara Garuda ngapak teh ku sora anu pegat-pegat. Hei Kisana, curang anjeun. Ieu carana mah ayo lepaskeun kuring. Teu pantes anjeun disebut hiji Pandekara anu nyandang gelar Pandekara Garuda ngapak, anu kasohor adil tur bijaksana, anu ahli numpes kajahatan jeung kadoliman, anu sok ngabelaan kaum anu lemah pikeun nangtungkeun bebeneran. Lamun kanyatana mah geuning anjeun teh ingkar khianat nyaca dan aturan alam kajawaraan. Nyaeta nganiaya lawan anu geus teu walakaya, bahkan teu mere ampun saeutik oge ka pihak lawan anu geus ngaku eleh sarta geus serah bengkokan. Leuwih-leuwih ti hiji jawara anu jahat tur zalim ge carana mah anjeun teh. Ari ieu Pandekara Garuda ngapak diomonganan jeung dijejeleh seperti kitu ku mangki sirun teh. Kalah noyod we teu didenge teu digubris sama sakali. Ieu omonganna mangki sirun teh kalahkah jongjon we dirina ieu ngadegetan nyamperkeun ka Sambara anu keur ngagoler ngabebengkang teu walakaya bari panonna nilik-nilik merhatikeun ka ieu awakna Sambara. Dipelong meniseukeut ti luhur nepi ka handap, dipapai ti mimiti tungtung buukna nepi ka tungtung sukuna. Geus kitu terus gek we dirina diuk jogo digigireun awakna Sambara anu masih kene kapiuhan teu inget di bumi alam. Terus we ieu dampal leungeunna anu katuhu diantelkeun kana dadana Sambara bari ngaluarkeun elmu panemu tanaga jerona. Ari ieu leungeunna anu kenca diteuneun dina sukueunana ieu Sambara bari diregangkeun jarak leungeunna teu diantelkeun kana awakna Sambara. Geus kitu jol
karapak ieu awakna sambara teh kakarapakan bari awakna sambara teh dilingkung ku cahaya bodas anu semu koneng. Atuh puguh we ieu mangke sirun teh beuki soak gogorowokan ngomong ka ieu Pandekar Garuda Ngapak bari pegat-pegat sorana bari geus teu puguh teuing naon anu diomongkeunana. Anu maksudna mah meureun arek ngahalangan nyarek ieu Pandekar Garuda Ngapak teh supaya ulah ngaguna sida telenges nyiksa nganiaya ka sambara. Enggeus cing karunya anjeun jawara ulah nepi ka telenges kaniaya. Hampura eta budak teh ulah tepi ka dikukumaha. Budak eta mah teu tuah teu dosa, teu nyahona naon. Anjeun mah hiji jawara anu tingkatan luhur. Nah teu era anjeun nyiksa budak leutik anu lain tandinganna anjeun. Geura ngaca anjeun. Ari kitu carana mah sarua we jeung anjeun teh lain ibarat gajah nincak sirem anu leutik. Teu era anjeun. Ari ieu Pandekar Garuda Ngapak ngadenge jeung ningali mangkisru nyarita ngaledek ditujukeun ka manehna jigah kitu teh. Kalah tiba ngareret we semu sinis dibarengan jeung seuri leutik teu ieu apiduli. Geus kitu noyod we jongjon dirina neruskeun deui gawe lakona nyaeta musatkeun elmu pangaweruhna ngoprek ieu awakna sambara teu ieu ngagubris kana caritaan jeung panyarekna mangkisrun. Geus kitu jol gorowok we ieu sambara teh ngagorowok satarikna bari nguliat awakna terus jol kalapak deui we ieu sambara teh kapiuhan deui. Atuh puguh we ieu mangkisrun teh ningali kaayaan saperti kitu teh beuki soak kalap anu kacida sabab teu tega ningali ieu sambara dikitu-kitu disiksa dianiaya ku pihak lawan. Geus kitu terus we ieu Pandekar Garuda Ngapak teh nangtung nyang hareup ka mangkisrun anu masih keneh ngajega ngabedega we jigah arca kusabab kakurung ieu awakna mangkisrun teh ku elmu pangaweruhna ieu Pandekar Garuda Ngapak. Terus we ieu Pandekar Garuda Ngapak teh ngangkat deui dua leungeunna ka luhur semet dada bari musatkeun sakabeh tanaga jerona. Geus kitu terus we ieu dampal leungeun anu kenca dilogodorkeun ka hareup diarahkeun ka mangkisrun anu maksud arek narik deui elmu pangaweruhna anu ngajadikeun ngurung awakna ieu mangkisrun nepi ka teu bisa obah. Sanggeusna ieu elmu pangaweruhna anu ngurung ieu awakna mangkisrun teh lesot udar. Terus we ieu mangkisrun teh ngagipegkeun awakna lalaunan saenggeusna yakin yen dirina teh geus lepas tina kurunganana elmu pangaweruh ieu Pandekar Garuda Ngapak. Terus we dirina lempang bari dadalik degan humayunggung nyampeurkeun moro ka sambara anu kapiuhan deui ngalempreh ngagoler dina taneuh. Anu maksudna rek neang kumaha-kumahana ieu kondisi kaayaanana sambara. Sanggeus gok gigireun awakna sambara. Terus we ieu mangkisrun teh rumpu rampa ngarabaan ieu awakna sambara ti luhur tepi ka handap. Diteang dipariksa setiap urat-urat penting atawa organ-organ jerona anu penting dina ieu awakna sambara. Sanggeusna tetela geuning sakabehna ieu dina awakna sambara teh teu aya anu ngajadikeun parna, malahan mah kalah aya hiji kaganjilan anu matak aneh ieu dina awakna sambara teh anu kapanggih tur karasa ku mangkisrun. Nyaeta aya hiji tanaga murni anu jero anu nyeksrek nyaliara dina satiap ugel-ugelna turut titik-titikna anu tertentu dina awakna ieu sambara anu ngajadikeun ieu sambara teh tambah ningkat tanaga jerona
bahkan kalah beki ngajadikeun sambara teh gancang pulih tina ciderana. Anu manabeh dituna kalah beki ngajadikeun ieu sambara teh beki kuat tur gagah awakna. Atuh puguh we ieu kajadian teh kalah beki ngajadikeun ieu Mang Kisrun teh ngarasakeun aneh tur heran anu kacida. Geus kitu terus weret ieu Mang Kisrun teh panonna melong ka ieu Pandekar Garuda Ngapak. Bari melong ku rasa pinuh tanda tanya kaheranan anu kacida. Ari ieu Pandekar Garuda Ngapak tibang merhatikeun we kalian antep ka ieu Mang Kisrun anu dina kaayaan panik soak bari ngagulang gaper ieu awakna sambara. Sanggeus dirina sadar yen ieu Mang Kisrun teh terus malik nyeng hareup melong ka dirina, bari ku teutepan paningali anu pinuh ku rasa tanda tanya jeung rasa kaheranan anu gacida. Terus we ieu Pandekar Garuda Ngapak teh papatak leungeunna ditujukeun ka Mang Kisrun jigah mere isyarah ka Mang Kisrun supaya ulah reuwas teuing tur panik anu kacida. Geus kitu terus we ieu dua leungeunna Pandekar Garuda Ngapak teh ngaragamang kana sirahna nyakal terogos bodas anu nutupan buni beungeutna. Terus we lalaunan eta tergos bodas teh dilaan nyata dirina arek mukakeun rusiah tabir anu salila ieu nyumputkeun jati dirina ku cara nyamuni nyamar nutupan beungeutna ku tergos bodas. Sanggeusna ieu sautuhna eta tergos bodas teh lesot tina sirahna ieu Pandekar Garuda Ngapak sarta geus teu katutupan deui ieu beungeutna. Mangka kalawan jelas tur eces ka tembong saha cenah ieu Pandekar Garuda Ngapak teh anu aslina. Jolbray we katingale jelas ku Mang Kisrun wajah anu aslina. Tetela geuning ieu Pandekar Garuda Ngapak teh nyaeta waktosna seen. Rupina sakitu heula carita dongeng kanggo danget ayeuna anu ngabantun judul Wanoja di Tengah Talaga bagian anu ka-13. Saha cenah ieu anu sabenerna Pandekar Garuda Ngapak teh? Jeung kumaha reaksi ieu Mang Kisrun anu saterusna? Jeung bakal kumaha cenah jadina ieu sambara anu saterusna? Ke urang lajengkeun deui dina episode anu salajengna. Diantos wae nya. Aturupina simkuring Aljunta teh dina danget ayeuna seja undur diri heula ti painon palawargi sadayana. Kang Junta nadahapunten pisan anu kasuhun kasadayana palawargi tina sagala rupi kakirangan sinarang kalapatan. Boh bilih kirang merenah tumaninah dina ngadadarkeun ieu lalakon carita. Langkung saur bahe care. Nada agung cukup lumur, nada jembar hampurana anu katada. Wilujeng patepang deui kasadayana sareng Kang Junta ke dina episode anu salajengna. Pungkas pisanggem, Kang Junta ngahaturkeun wilujeng kantun kasadayana. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.